Jadi ahli Jum'ah tekudu ngarti karena esi khutbah. Seperti kan. Kan tadi di narukun khutbah teh sadayana bahasa naon ya. Bahasa Arab. ndak da orang ngarti teh pedah. We disebutan muji Allah. Alhamdulillah. Oh alhamdulillah teh kernaon. Ke wa Wasolatu ala rasulillah. Ya teh maca solawat. tinggal Ari iyo canton Oh no, ma apal orang tanya ngansana jante apal khoib teh maca naon iya tehker naonkhoib teh, teh nuka kuping kuguh mah bahasa Arab wenyadahkhoib mm -mm, nah, make naon temak bahasa Sundanya bahasa Arabungkul tak ku malapun gitu wala pa muhummasi uhu anu ngupingkenkana khutbah tekudu ngarti itu kanaih hubah dat tugas nage ngaregepken jengupingken nte kudu ngati atuh alam mu te ngati mamoren mual ayah bawaun baliknya ta ari ayah bawaun balik maana kenaon itu mah kur ngaji juga a natah ke ngaji ge kadang ayaah kadang nepi karena pantonya ngeslegit de ta ari khutbah mah sanes keur naon sanes keur tolabul ilmi tapi khutbah mah ngan sakadar rukun piken ya, rukun pikeun jadi na jumaah jadi khutbah mah teu kudu kaharti ya, badai di sundaan bade henteu bahkan dina kitab non anu kandel teh bugiah mah e, walayustarotu al batu ha al khuud batu Ibhaman lihairin Aduh Balelonya ah disyaratkan diuddte mere paham kanuhhaladir kehartos dajengdinapidato Aridinapidato maning atau waker ngawas ten nate kartos kartos behentuih terehnya tak diut Bahmah kedah itu tiga kartos bapak-bapak tekedahnya bahkan naros kahartos naoge bisa-bisa jadi naun jadi he tu-ituuluitbah khutbah, ntului, Ta, jadi, badai kahartos, badai Ta, kun, khutbah kedah tuului jadi bad kaharos bad hente dan disatkan khutbahdah kahartoswalapa muhum 5 si uhhu kam na polahu azzaya diibni Hajar dan loi wara nomor kaopatna alqiamu alal Qdiri Kerjalma anu kaduga khutbah teh kedah nangtung berarti juga di salatnya khutbahte nangtung Alhamdulillah di diamah enaknyanya nangtungnya bari muntang karena mimbar jadi hente cangkelnya di sebagian masjidmah nangtung teh uh mimbar ya di tinggal aya ge pangcalikan dipengker Ky nangtung lamun maca tem bukun ada ditangganya tak kedah nangtung lamun kaduga lamuntik kadugaku mah berarti di ada jadi naon jadi unhurnya salahjeng nawalhomis Suha nomor kali 5 aljulusuubainauma pauuko tumaninati salaati antara khutbahkah hijji sarang khutbah K2 kedah kumaha kedah caliknya khutbah hijji teing Barokallahu wam cekap saya calikhnya et syaratnya kedah caliknya sakkumaha calikna saukuran di dia masa luhuren tuman ninah na salat kurang ari tu maninnahdina salat paling sabar detik, dua detik atau wa tilu detik Allahhuakbar ruuktah keuku paling suara detik tilu detiklah dinal lanatahdinaudbah saliknate minimal tilu detiknya lamun temamah tumannah tilu detiknya luwihan atau obat detik dan salhururan tumanana salatnyangann tinggal Wal muro du Bilatina alirrtipawal busulu biayasal julus Baalba ini ila kodri tuina tipisngan anu dimaksud diuk tehnya saluguren tu manih na tu nah, nah teh jadi diuk anuker nangtung tulu diuk tulu inken teh nangtung de ulah lunrak linrik helak ya diuk Aduh itu te aya naon uh, aya kamrang uh, dongko helak ngarayap sinrek ta ta mah tulu- tulo di anuka dituna nangtung Dei bahkan di dimak aya kasunatan wayusan nu aya kuna bikodri sururotil ikhlas yang setiap bahkan kasunatana nakmah sihoti bakal ngengingken ganjaran tambahan lamun caliknate bikodri suroil ikhlasi saukuran maca suroh al-ikhlas Bismillahirohmanrohimkulad Allahu Allahumad lalamulad wa walam yalahfuwanad kira-kira sabara detik 5 detik tawa genep

tinggal ta lamuntea masihkhoib nahnte diuk falataroka al-juulusa bainahuma khuibatawahhiatan lamun antara khutbahkah hiji jeung khutbah K2 nte diuk kela maka kayak kayaka khutbah nategan hiji ya khutbahnategan hiji jadi kudiuk teh kemisahkan bahwa khutbah teh aya sabaraha ayat dua sah sehingga lamun khoibdiuk kela antara khutbah hijji khutbakah dua kay kaya khutbah nangan hiji atuh lamun khutbah na hiji jummahna mualku mahal e. mual jadi ya etage lamun yang aya nguzur kuma lamun aya nguzur tekuat nangtung kumaha diukna, diuk na pan tadi na jengnges diuk naha jadi kudus sila diuk na teh lamun anmun anu diuknya ta lamun anu diuk ma waman khotoba koidan waman jeng sahjallma khotoba anu khutbah itu mante koidan Barna diuk ke klik udrin karena uzur tinggal nyeri tuur encok paslatahmisah itu jalma baiinauma antara khutbahkahhiji jeng khutbah K2 teh huju ban kalawan wajib bisa tain fa kosak tadi tananapustahetamah cara na teh repehnya ngobrol nanaon saukuran anu tadi lamun tadi maaya kasuna tanawan di tengah teh maca kulhu taye mah repehnya repehla sung weh asukan khutbah anuka2tamun teku tenangtum jarang-jarangnya di orangrangmah biasanya ia ayah di uh, perkotaan di urangmah Alhamdulillah sarehat cena Gering hiji loba setokna Gering kabeh <gulis> libur jumahan anak tosnya